Tah, tah. Alah lepas lepas. Alah alah, kumaha bah? Eh, Gak bisa lompat gitu. Eh. Nah motor rek euy hade. Rek ka mana teh bah ayeuna teh bah tuh. Untung eta batanggal awi eta tah, awi temen, aya awi temen mah iwungna ngeunah. Awi temen anu kakarek kitu tah. Heeh. Ala. Oh eta teh ngeunah bah nya. Ngeunah, ngan kudu asakan heula. Ulah atahna. Aduh. Ari sugan teh atahna. Lamun nya me ge teh beukieun pesek. Heeh. Kulub tang si kulub mah dicoel sambal bisa. Nah, gitu, heeh. Di sayur medok bisa, Bisa, ya. di lodeh bisa. Ngan kudu dikulub heula. Tah mata kudu sieun pokona mah ka urang Sunda mah awi oge di dahar nya. Heuh teh bah. Beuh, atuh awi tong-tong awi teh tangkal kalapa ge beuki. Beuki nya heuh. Anu ngora keneh mah. Heeh. Tangkal kalapa mah. Bisa. Ayo tuh bah. Ka mana? Eh, emang biar ka mana bah? Eh, oh. Aduh. Wah, euy. Pokoknya. Oh. Ayo atuh ah. Kumaha itu turun aja ya. Aduh, aduh, aduh. Awas awas awas. Ih, bisa. Lain motorna sahade ya. Eh, atuh. Full BRT bah ya. Ya. Sabaraha hatak ya bah? Tah nika nika parabna ge. Anjing. Motor abah mah parabna ge nu kieu. Aya cau eta cau naon bah? Ieu cau asak. Parab motor ieu. Parab motor. Sok ngopi. Sok ngopi. Bangunna mesinna dieusian kopinya. Heeh, aya nu bogaan di paraban cau. Eta mah karung segala. Apa rek ngala iwung lain? Oh, bedog dinya. Nah, jadi ayeuna abah teh cenah rek ngala iwung, ngala rebung ya bah nya, rebung. Heeh, rebung bahasa Indonesia nama rebung. Ngasakanna mah iraha we da, nu penting mah nama uang ngalah. Pokona mah ngalah heula ayeuna mah da manya ujug-ujug ngasakan heueuh teh bah. Heeh, siap. Ayo pokona mah ikuti terus lah abahnya. Tah, ieu iwung nu kieu ngaranna ieu tah. Oh, nu kitu. Heeh. Eta teh di kumaha mah ngalana? Enak tah di kieu. Bari da dicokel kitu nya, Bah. Tah. Tah. Bisi aya anu teu bisa ngala iwung tah, tempokeun abah tah. Tah. Bari ngala iwung. Bari. Henteu cara ngala duit hese. Ripuh. Ripuh ngala duit mah nya banyak. Barudak keneh iwung ieu. Barudak keneh loba tuh. Loba. Tah. Loba banyak. Weuh. Ya, tuh. Ah, iwung ngaranna tah. Iwung siga suku muning. Bedana beda saeutik. Heeh. Dina rasa kumaha, Bah? Hah? Dina rasa kumaha, Bah nu kieu? Beda saeutik. Jeung daging ge nya? Heeh. Mana bisa baturna? Mana eta, Bah? Oh iya. Ah, gede ya mata. Beuh, mantap. Badak. Sip. Badak eta badak, Bah. Celana kabedog mana? Celana kabedog mana? Kade itu leungit, Bah. Celana kabedog mana? Oh iya. Leungit celana. Iya leungit celana kabedog. Poho euy. Ah. Jadi ieu teh di kumaha heula bah prosesna bah? Engke, engke dipesek, dipesek ya. Wadahan heula nya. Heeh, wadahan heula sok. Si merang lah. Duh. Duh, pesek kerwil. Jalan apa henteu dibangun ieu mah. Can. Can dibangun ieu mah. Engke mah arek dicor bah ieu teh nya. Kebon awi teh engke mah cenah arek dicor ya ku abah ieu tah. Tah. Ka mana deui bah? Ieu aya. Bah ieu. Coba atuh ah. Ning. Ning. Terus batur meureun belah dieu mah. Di dieu tadi teh. Lain ke heula bah. Hah? Ieu awina nu saha bah? Atuh nu urang. Bisi bisi ieu mah bisi nu batur di wae gitu. Ah, ini mah. Plak kolot baheula euy. Heeh. Eta aya geus luhur tuh. Ari nu geus kitu mah. Tuh ah. Eta bisa kana diasakan tuh bah. Tuh, tuh ah. Tuh ya. Tuh. Ieu geus jangkung tuh. Heeh. Ning belah dieu, belah dieu. Coba. Jadi abah cenah ayeuna mah rek nyobaan ngabolang ieu. Ngabolang. Ngabolang. Bolang. Aya hiji euy. Mana bah? Tah. Mana tuh mana itu bah? Ah, ah. Mana mana? Ini teu katempo ah. Tah, ieu. Wah, eta nya. Ari sugan teh bueuk ieu mah gitu. Baru-baru pating. Duh, leungit aing ge. Ieu leutik keneh. Can anakan deui meureun. Leutik keneh tah leutik pisan. Kudu dikawinkeun deui tuh, Bah. Leutik pisan mah. Aduh. Aduh, oi. Tuh. Nih. Eueuh nya. Beh, meureun kan aya deui. Arulin meureun, Bah. Liar, Bang. Keur liar wayah kieu mah. Usum di sawah bangunan. Ngalektor mah. Geus ah eueuh deui. Wah, geus ah. Eueuh deui nya. Eueuh deui. Dupungan naon, Bah? Nah, tuh emas itu tah. Heeh. Eta jangkung. Sugan aya nu miceun ka kebon awi. Heeh, eta jangkung teuing euy. Entong jangkung teuing jang eta teman jang nyieun saung jangkung teuing. Saung can geus pan. Heeh. Geus ah, balik. Oh. Nang sabaraha hiji, Bah, coba. Teuing teh hitung. Tah. Hiji eta 3, 4, 5. Tah kabagian jeung anak incu, Bah. Bagian. Bagian lah. Tah di kieu. Pesek gitu, bersih. Ya dikulup. Heeh. Karek dipasak. Heeh. Terus geus dipasak di kumaha, Bah? Atuh dibikeun ka batur daekeun. Buang ngeunah tah na ge, Bah. Katahna oge buang ngeunah. Can mesak euy. Mesakan atuh ayeuna. Mung ah. Sugan. Ieu teh. Tah, jadi ieu tah. Menang mesek. Anu bisa didaharna teh ngan sakieu tah anu hideungna mah, Bah. Ieu, ieu entong. Entong ya. Gelas. Ari beuki dahar meureun Kepae. Ngan domba ge teu beukieun. Domba oge nya. Heeh. Lah dek ah. Lah leutik ina euy. Alah lepas lepas. Alah alah, kunaon, Bah? Maka bisa lompat gitu. Bah, kita kunaon? Ketipu manjur, ketipu manjur. Lepaseun. Ruas, Bah euy. Euy sugan teh hirup tadi mah, Bah. Aduh. Manehna reuaseun kan. Ah, ieu lah. Jadi iwung ieu teh, Bah, di asakanana anu paling ngeunah cek Abah ieu di kumaha, Bah? Di lodeh, di lodeh, di sayur lodeh anu di cai patian teh meureun nya. Ah, eta. Air resep mah heh, kop dang ku maneh. Kop lah. Anu paling eta mah cocok mah disambar di sayur santen teh. Nah, sayur lodeh teh banyak. Lodeh. Lodeh teh sayur. Lamun pinuh teuing muladeh. Muladeh. Heeh. Lamun kieu oke. Oke. Ih. Gaya. Tah. Tilu teh banyak. Tilu. Oh, kamar mah gedean kieu. Gede nya. Ayeuna ge aya nu gedean mah. Eta gede teuing. Gede teuing. Tetaraja namanya. Di kampung abahnya henteu kudu meuli, tapi lamun di kota mah pan teh meuli, Bah. Rebung sebut teh. Rebung. Rebung. Urang mah digawingkeun nu kieu, nu kieu bah di kota. Aya nu dikeum. Dikeum ya. Aya nu kian atahna aya. Moal hirup dikeum cara lauk. Teuing teh ngarah naon dikeum teh. Tah, ayeuna mah geus kieu, asupkeun di kana kantong. Beres banyak. Beres ieu mah. Ayeuna mah jadi lamun geus dibersihan kieu, meureunnan ieu geus 2 kali prosesnya tadi mimiti ngala, terus ayeuna nepi ka dibersihan dipiceunan anu ieu na tah, anu bungkus kolotna tah. Tah, cangkangna. Cangkang kolotna. Heeh. Ayeuna mah lamun arek dipasak bisa banyak. Dikeuretan heula, keuretan, karek dikulup, karek dikulup, direbus. Rebus, tah lamun geus direbus meureun eta mah arek didahar langsung bisa, arek dipasak juga. Pasak oke, gitu banyak. Ayeuna uang balik heula ayeuna mah. Balik heula banyak. Menang rezekina sakieu. Alhamdulillah.